Sayyidina Muhammad. Sering urang dibere pepeling bahwa urang hirup di dunia ngumbara, tapi ngumbara mani habek-habekan poho kaler kidul. Ieu ngumbara teh poho kabalik. Padahal manuku urang geus kasaksian guru urang, bapak kolot urang, bapak urang, emak urang, komo musuh mah loba jasa geus dari hitung teh mah. Tatangga urang bahkan aya nu anak, aya nu incu geus baralik ka lemburna. Ieu ge urang tinggal nungguan, tur nungguan ieu ieu moal kebel di nu paling moal kebel mah nu kolot. Moal kebel. Ya Allah. Tapi sanajan dikitu-kitu ge kula sering ngomong mudah-mudahan Haji Pedi jaga sekolot ya supaya ditarehkeun. Nu paeh urang curug orok. Nah ieu hese kan. Aya deui nu maot teh pemuda, aya deui nu maot teh handapeun nyana bae. Heran kula ge. Maksudna teu kanyana. Padahal ngadoa terus bae. Horeng ayatna nu tadi paeh mah horeng lain ku kolot, lain ku gering, lain ku susah, lain ku perang, tetapi ajal. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana geus datang ajal mah teu ngora teu kolot, teu budak teu awewe teu lalaki. Mentak urang kudu nempo ka ajal urang. Ieu aing iraha sih ajal ieu, kabeh siap-siap. Jeung paeh teh anehna teh henteu tartib. Lamun tartib mah mimiti kakak, mantel kakak adi, terus adi adina deui henteu. Asal geus kakak urang geus aing mah di masjid bae. Emang gua bagian aing ayeuna. Atuh henteu. Masya Allah. Nah ieu urang kuari hirup sabada di alam arwah, mimiti alam arwah terus kuari urang ka alam dunia, alam mulki, isuk urang ka alam barzah. Sakedeung kuari urang di alam mulki, sakedeung kuari di alam dunia. Nuku urang geus kasaksian ratusan, bahkan dina pemandangan perang ribuan, Aceh tsunami ribuan, ngitungan batur bae paeh. Gorenganan ge mah ka urang paeh teh. Urang ge sok ngitungan ka gorengan batur bae, goreng urang tilok itu. Tak tololna urang tah. Ieu keur carita dosa. Pang bahaya-bahayana urang ngitungan dosa batur, kasalahan batur, ai kasalahan urang teu pernah dihitung-hitung. Tumantak dina ilmu tasawuf mah teu meunang ngitungan kasalahan batur, kudu urang bae dihitung kasalahan teh, merenung, hasibu qabla an tuhasab. Nu jelas urang kabehan teh bakal balik ka lembur nu asli. Anu urang disupri salila hirup di alam dunia ngumbara titah bebekelan jang ka lembur nu asli. Nu mantak ieu kiai ngarajakan ngaji bae ge ka umat, nu mantak pamarentah ngajakan jujur bae ge ka bangsa, nu mantak kolot-kolot urang ngajakan bener ge ka keluarga. Ieu teh maksudna supaya urang boga bekel jang balik ka lembur nu asli. Lantaran ieu urang yakin bahwa setelah urang paeh aya alam barzah, kadituna aya alam mahsyar, kadituna aya alam akhirat, aya sorga, aya neraka. Tah, ngabangun sorga jeung ngabangun neraka teh kuari. Urang kuari teh ka lembur akhirat ndek mawa suluh apa ndek mawa batu bata? Apa ndek ngabangun seuneu mawa suluh ka ditu? Apa ndek ngabangun istana mawa batu bata? Mawa seplit, mawa semen, mawa naon deui? Naon deui? Kanyaho ieu budak. Bawaan ka ditu. Apakah urang ndek mawa seuneu nyieun seuneu, apakah ndek nyieun istana, dipersilahkeun. Lamun kuari urang di dieu ndek nanya bae heulanan. Lamun urang ieu nonton TV ieu keur ngabangun neraka apa ngabangun sorga? Ngeridit ngabangun sorga apa ngabangun neraka? Aya sia ngeridit henteu? Tolol, urang Curug tolol. Iya anu ngomong. Tuh kan. Masya Allah, berbagai-bagai permaksiatan eta teh horeganan urang keur ngabangun. Ketika urang salat, ketika urang zakat, ketika urang puasa, dengan kata simpulna ibadah berarti urang keur ngabangun sorga. Nu paling kurang kudu diinget ialah urang bakal balik ke lembur asli. Ketika urang kuari hirup di dunia, Masya Allah karim, kabeh paronjang-ronjang. Ketika neule kendaraan, Masya Allah, eta Kijang nu anyar teh lampuna nongtot. Waduh, pohara geus ngomong bae nya, sabaraha duit sih eta? Sabaraha duit sih mun kredit, sabaraha bulan, sabaraha tahun? Ku urang diusahakeun, diusahakeun ye. Usaha jang mobil, usaha jang imah, usaha jang pakaian, usaha jang kawin deui. Hasil paeh sakitu kitu bakal jadi siksa. Bahkan jadi siksa. Teh urang teu inget ka kos kitu teh. Teu inget ka kos kitu, Masya Allah karim. Padahal urang kuari keur ngabangun. Nah, urang kuari beli imah, baju dibagus-bagus, kendaraan, imah. Sare ge pohara. Tapi ketika urang maot, Masya Allah, bayangkeun ku urang. Bayangkeun ku urang. Begitu urang maot, roh urang keluar. Awak urang diceungceurikan. Baringkeun. Ende tolan dulur kabeh ngalayad, tandian, bungkus, kencengkeun, pocongkeun. Teu nyaho eta sasaha. Apakah eta bupati nu kenceng? Kena gubernur leuwih kenceng deui. Polisi leuwih kenceng. TNI ha. Hai kabeh ieu mah. Kiai sarua. Pocong-pocongkeun. Dipocongkeun. Teu nyaho eta letnan, eta jenderal, eta abuya, komo kieu mah RT lain online. Ah. Geus. Dipocongkeun. Masya Allah karim. Bawa ke kuburan. Renungkeun ku urang. Ketika di kuburan nu kamari urang teu meunang salah, kudu aya spring bed, kuari sama ge. Nu kamari kudu make AC bae, kuari boro-boro AC. Ya Allah ya Rabb, saya aya. Kamari mah buh kudu kelega bae, kudu tiis bae, kudu memadai segala lengkap perlengkapan di kamar. Kuari di jero kuburan diuk teu bisa, samak eueuh, boro-boro loreng, boro-boro jas, boro-boro jubah, kain kafan saaya-aya. Renungkeun juga ku urang, pangbalikan urang nu asli seperti eta. Anu kamari komandana siap dan laksanakan siap dan esok dundan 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 selesai. Nu kuari buya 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 sia, esok selesai. Eueuh nanaonan di jero kuburan. Murid nu kamari ieu ka urang sungkem teh malah nincakan urang. Nincakan. Anu kamari siap dan, siap dan, siap dan. Nyana anu nincakanana. Ah, korek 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 korek. Ada dua. Pangbalikan urang nu asli, Masya Allah, teu pernah kurang direnung. Tetapi lain sakadar eta, anu paling bahaya jasad mah asal tina taneuh, minha khalaqnakum, tina taneuh balik ka taneuh. Ruh urang nu asal ti Gusti Allah balik ka Allah. Kuari urang dipadu ku dua, hiji jasmani, kedua ruhani. Ketika keluar khurujur ruh anil jasad, ruh balik ka Allah, jasad mah urang dikubur. Nu paling bahaya ketika roh urang ieu teu suci deui, Allah bisa menerima karena keayaan roh ketika roh suci. Ketika roh teu suci, ku Allah teu diterima, ditempatkeun di tempat anu geus disadiakeun nu ngaran neraka. Ieu nu kudu direnung ku urang. Masya Allah kari.